sonton pamirsa, tepangkeun nami abdi Fatimah Ajahra. Di dia abdi bade ngabantunkeun berita nyaeta aya hiji pangantena laki di desa Sunda Kecamatan Kasimbar Sulawesi Tenggara dikeroyok ku sababaraha urang anu teu dikenal santos ijab kabul. Dina unggahan akun Instagram Sudut Sultan, korban dikeroyok di jero kamar pas rek nyambut tamu, nepi ka riweuh eta tempat. Palaku tos kanyawa sadaya, cek dina keterangan video anu diunggah Rebo 23 April 2025. Video eta narik seueur komentar kaasup warga anu wanoh kana korban. Berikut cuplikan videona.